أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Batimar rahimakumullah, hiji waktos aya orang Yahudi naros ka Nabi Muhammad SAW pertanyaan yang sebenarnya bukan merupakan pertanyaan tetapi sebuah pernyataan penolakan dan dilemesan we. Nanya teh kieu cenah, ya Muhammad cenah asa can ayat anu diturunkeun ka anjeun anu kami pantes nuturkeunana cenah. Ya sakumaha lobana ayat cek manehanna teh can aya gitu. Ternyata di waktu mah lain teu aya tapi teu aya nu cocok jeung kahoyong. Jadi di waktu mah Fatimah rahimakumullah ditawaran ieu nyebutkeun teh aya nu meunah teu eueuh kunaon eueuh jengkol, hayangna jengkol padahal aya tong nu sejen. Nah Fatimah rahimakumullah, maka cek Allah Subhanahu wa taala turunkeun ayat ke-88 nalika Ibnu Surya ieu nanyakeun teu aya ayat anu pantas keur kami turunkeun, maka Allah menurunkan walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinatin, dan sesungguhnya kami sudah menurunkan pada kalian itu pada kamu Muhammad ayat-ayat yang bayyinatin yang jelas. Wa ma yakfuru biha illa fasiqun, dan tidak ada yang akan menolak terhadap ayat-ayat yang jelas kecuali memang mereka mempunyai sifat fasik. Nah, ikhwati barakallahu, apa ayat yang dimaksud sampai oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan ayat-ayat yang jelas. Di ayat-ayat sebelumnya Nabi Muhammad dan Al-Qur'an itu disebutkan disifati dengan kalimat musaddiqan lima baina yadaihi, membenarkan apa yang ada dalam kitab-kitab sebelumnya. Bahkan Nabi Musa dan Nabi Isa pun ketika memberitahukan tentang kabar Nabi selanjutnya sama, atau karena kieu we engke mun aya nu datang musaddiqan lima baina yadaikum teu gitu. Ngabenerkeun teu naon anu aya di antara anjeun. Nah ternyata Nabi Muhammad SAW nu teu pernah diajar, malah anjeunna teh ummi, tidak bisa membaca dan tidak bisa menghitung, anu tidak pernah belajar nyorob atau sakola komo ka orang-orang Yahudi. Apal ti mana rahasia orang-orang Yahudi ti zaman baheula nepikeun ka kisah-kisah anu terjadi ka orang-orang Yahudi nenek moyangna. Aya anu maot terus hirup deui, aya tentang Nabi Isa bisa ngahudangkeun anu maot, bisa membuat burung dari tanah liat, kemudian juga sampai perkara-perkara yang sangat tidak diketahui kecuali oleh orang-orang yang benar-benar rahib atau pendeta di kalangan mereka. Seperti anu pertanyaan opat kamari anu ditaroskeun ternyata hal-hal yang paling spesifik yang tidak diketahui oleh orang lain, siga makanan apa yang diharamkan oleh Nabi Yakub Israel, kemudian minumannya, bagaimana seorang laki-laki dan perempuan itu bisa mempunyai anak laki-laki. Itu semua tidak diketahui dan tidak dipelajari oleh Nabi Muhammad SAW. Kan di ayat yang sebelumnya manehana teh ku bentes-bentesna Nabi Muhammad nalika aya jalma anu munafik anu ngaku-ngaku abus Islam, terus Nabi Muhammad apa segala tentang orang Yahudi, cek orang Yahudi anu henteu munafikna cenah nyarekan kana munafik atuh hadisunahum bima fatahallahu alaikum. Nah maka dibejaan atuh Muhammad cenah nepikeun ka apa segala rupa tentang urang. Cek anu munafik nanti ngabejaan keur naon, kami mah teu pernah bejaan, malahan naon nu diomongkeun ku Muhammad ge kami ge karek apa ti Muhammad.
buktos wa iman rahimakumullah, laqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. Kami telah menurunkan padamu ayat-ayat yang sangat jelas. Ayat teh wa iman rahimakumullah. Dina bahasa Arab mah nyaeta dilalatun atanapi imaratun, ciri atau penunjuk terhadap sesuatu. Ciri atau penunjuk terhadap sesuatu itu tidak menunjukkan kepastian, tetapi hanya menunjukkan bahwa itu ada. Menunjukkan bahwa itu ada, tetapi tidak memastikan bahwa itu ada. Karena apa? Karena biasanya ciri ini menunjukkan pada sesuatu yang tidak terlihat. Ciri ini menunjukkan dari perkara yang konkret pada sesuatu yang abstrak. Nah, ibatimah contohna kieu. Amalan-amalan zahir anu aya dina hati urang sadayana itu kan tidak akan diketahui. Siga ibu yakin teu si bapak bogohan ka ibu? Yakin teu, Bu? Ayo bapak yakin si ibu bogohan ke bapak? Itu yakin sama saya nama yakin kunaon cenanya? Kunaon? Eta daek diajak nikah, tah bener teh anu diajak nikah bogoh? Aya anu nikah tapi teu bogoh? Kapaksa saha contohna Siti Nurbaya. Nya cenah teh tidak menunjukkan bahwa itu cinta, tetapi ada petunjuk, ada ciri, ada ayat yang minimal menunjukkan bahwa biasana lamun daek diajak nikah mah nya meureun bisa jadi bogoh. Apa bogoh teu? Cantan tuh. Ya, cantan tuh. Nah, itu karena itu amalan batin. Tidak ada yang mengetahui kecuali dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Orang juga tidak bisa mengatakan kecuali berdasarkan petunjuk-petunjuk nu dhahir anu konkret katingali eta ge bukan untuk memastikan tapi hanya menunjukkan. Di masjid aya tikotok ciri ieun aya pasti itu teh pasti aya ayam abus ka masjid belum tentu bisa jadi aya bapak-bapak mawat tikotok. Nah itu menunjukkan, tapi kan yang dohirnya itu yang bisa kita nilai itu. Makanya orang itu untuk membuktikan sesuatu yang batinnya harus ada ciri yang dibuktikan. Tak iya iman teh teu aya nu apaleun kecuali dirina jeung Allah. Sanajan diomongkeun diikrarkeun, tapi diikrarkeun itu tidak memastikan, hanya menunjukkan. Kumaha supaya jelema katingali yen manehna iman kudu aya cirina. Cirina naon? Eta amal soleh teh. Amal solehna nyaeta mata rukun Islam teh teu cukup ngan ukur beriman dalam hati kemudian mengikrarkan syahadat, bahkan harus dibuktikan dengan amal soleh minimal salat. Sabab saur Rasul senanya saestuna salat teh siga perumpamaan kepala dalam suatu tubuh. Mun leungeunna potong putus hirup keneh hirup. Mun socana teh tiasa ninggal hirup keneh hirup. Mun mastakana potong sapat hirup keneh. Tah kitu kutimah makumullah. Mata cenah lamun cek Rasul kitu jalma sanajan teu zakat, can ibadah haji, teu kurban, tah eta teh sebenarnya masih kene bisa hirup Islam, tapi lamun teu salat cing naon bedana jeung kafir? Ya, naon bedana sami teh. Tidak ada perbedaan namun jelema tara salat. Tidak ada ciri yang menunjukkan bahwa dia itu beriman. Nah, iman maka kalau ayatnya sudah jelas diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, maka konsekuensinya orang yang kafir itulah
bukan orang-orang yang beriman. Bukan ayatnya yang tidak jelas, tetapi memang dirinya yang menolak. Maka oleh Allah diberikan predikat wa ma yakfuru biha illa fasiqun. Tidak ada yang kafir terhadap ayat-ayat yang jelas tadi, tidak ada yang menolak kecuali memang dia itu orang-orang fasik. Nah, kita ketemu lagi dengan kalimat fasik setelah di ayat ke-26. Fasik itu artinya al-khuruju anit tariqil haqqi. Jadi dia itu keluar dari jalan yang benar. Fasik teh Islam kafir, fasik. Kafir. Anu Islam ya? Ayo. Berarti fasik teh Islam kafir. Islam duanana ge bisa. Anu Islam bisa jadi fasik, nu kafir geus pasti fasik. Kan anu fasik teh anu kaluar ti jalan nu bener, jalan nu benerna teh beriman, kaluar teh daek kafir kitu ngaranna. Sifatnya kenapa bisa kafir itu al-khuruj an tariqil haqqi, keluar dari jalan yang benar. Nah, ayeuna orang Islam ya jalan teh jalan keislaman, jalan keimanan. Udahna jalan ka dita, palebas salat kieu, palebas zakat kieu. Tah palebas salatna teh ki keluar lain salat anu kuduna, tapi masih kene di jalan keimanan. Istilahna masih kene di kota Bandung tapi jalanna lain rek kadinya, besar heula ka mana. Tah kitu teh ngaranna fasik dalam jalan keimanan. Maka ketika iblis ditanya, kenapa kau tidak mau bersujud kepada Adam? Nah, maka Allah menjelaskan, apa sako an amri robbihi. Maka dia itu keluar dari perintah Tuhannya. Perintah Tuhannya, kafir disebut nate. Nah, kalau manusia itu disebutkan sebagai orang yang fasik karena dia keluar dari jalan yang seharusnya. Maka disebutkan bagi anak berit teh puasek. Kenapa? Jalan gede neangan jalan anu di kuliah bolongan jeung sajadah itu orang fasik. Nah, di dalam aturan Islam orang fasik itu ya tadi yang keluar dari jalan yang seharusnya. Contoh, jelas warisan teh aturan anak jelas, tidak ada pertentangan atau ijtihad yang berbeda tentang hukum waris itu. Ya laki bagian anak 2 ti awewe hiji kedua eta teh lain keur budak hungkul. Pamajikan jeung salaki, pamajikan bagian teh satengah ti bagian lalaki. Adi lanceuk setengah di bagian laki, indung bapak setengah di bagian laki. Teh berlakunya lain jeung anak hungkul. Tapi orang terasaan cenah ieu mah pipaseaeun teu adil. Dengan jalan saja geus ku bapak tadi bagikeun rata. Anjeun sakieu geus ameh teu pasea engke. Tah eta teh pasek ngaranna teh. Nyangka yen aturan sorangan leuwih alus, leuwih maslahat tibatan aturan Allah, sebabnya sebagai orang-orang yang fasik. Insyaallah kita lanjutkan ulul qouli hada. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.